para mitra nu mulia, wilujeng tepang dangu deui, kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah, Mang Jaya aya hibar pangdua ti para wargi. Biasa neraskeun cak mancen tugas neraskeun carios nyambung judulna Lodaya ti Pakidulan. Ieu dongeng hasil karya Bapak Entang Sumarna. Katurkeun ka para wargi etang-etang pambeberah mana. Upami celepat urang parantos dugi ka nalika Ki Bantar teh parantos patutunggalan sareng Maung Lodaya. Atuh Maung Lodaya teh nu bade nekuk Hamidah teh. Kumaha terasna antawis Ki Bantar sareng Hamidah? Mangga antosan wae jujutan ieu dongeng. Wilujeng ngadangukeun ka para mitra sadaya. Bantar harita nyelang diukeula dina jukut nu haripu. Ari panon mah tetep wae neuteup ka awewe nu masih keneh ngajanteng. Nah, si awewe teh teu daekeun nanya ka aing. Eraeun kitu atawa wasin, cing rek ditanya heula. Jung manehna nangtung tuluy ngadeukeutan ka sisi leuwih pok nanya. Nyai, engkang bade tumaros ka Nyai di mana panglinggihan? Geuning kersaan nyiseuhan di tengah leuweung nu sakieu seueur sasatuan galakna. Kitu deui jenengan Nyai teh saha? Oh, abdi ditaros wasta mah nya eta Nela Hamidah dupi engkang saha? Sareng ti mana kawit? Manehna kalah tuluy nanya deui ka Ki Bantar sorana ngadegdeg sarta halimpu. Dupi engkang mah ti kampung Kandang Jaga nu katelah wasta engkang teh Bantar. Satrasna engkang bade tumaros deui ti mana kawit atanapi palih manangeun leuweung ieu? Dupi engkang palay uninga, pamatuhan abdi mangawe urang ka abdi sakedap linggi heula etang-etang ngalirenan palay. Ceuk Hamidah lentong pisan sarta basana meni merenah, teu beda we ti kaluaran sakolaan. Jut Hamidah turun tina batu, cerub mentas sisi cai ka sisi nyampeurkeun Bantar. Bari ngelek seseuhan anu ngan saukur dua siki kabaya jeung samping kitu ge geus barler lalayu sekar. Mangangkang mengiringan sakedap, nanging aku mahat ieu macan rupina di bumi gaduh peso kanggo nyisit kulit mentenya. Engkang mah butuh pisan ku kulitna. Jawab Bantar bari teu inget yen manehna teh dibuligir tur nunda baju di girang. Aya peso mah namung rupina mah moal teurah kana kulit macan mah. Wah, sawios bari diasah we dina batu. Biasa oge lah, tangtoseukeut. Temal Bantar bari neuteup kana buah pinareup nu maloncrot palaleungkeur. Mangga atuh urang mios, ceuk Hamidah. Mangga Nyai ti payun. Temal Bantar jung Hamidah leumpang dituturkeun ku Ki Bantar, teu bisa ngarendeng da jalanan ku kurubutan jalan satapak. Disusukan eta ka kulon deui sarta rada jauh. Bantar ngiclik di tukanginana. Hamidah teu duak dieu hiur angin ngahiur nebak ti gigireun serelek samping Hamidah nyingklak borelak bitis nenung ngolenai pakulitan ngegelempong katara. Tebih keneh Nyai, Bantar nanya bari rada ngarandeg rada rumeng hap kunu geulis teh. Tetebih tah kantun sapudunan deui oge dugi, temal nanya kitu keneh Hamidah nyaritana semunga daregdeg. Oh didinya sumun manawi teh tebih keneh sareng saha didinya teh Nyai? Abdi we sorangan teu aya nu ngarencangan, temalna bari semunga leter tuluy ngareret heula ka tukang. Nyalira beu. Moanya nyali onaman mah nahan teu keung. Bantar ngajenghok disebut sorangan teh teu percayaeun. Sumuhun mangawe urang teraskeun ka rorompok engke diterangkeun ku abdi. Teu lila geus nepi ka hiji pudunan anu mayat tur teu sabaraha. Bere hiji saung ranggon ngan hiji-hijina make tangga tina awi. Ari tihangna kai guluntungan sagede cangkeng seseg oge katempona. Tah ieu tempat abdi makang, mangga urang naek kana ranggon. Dari luhur paranti masamuan mah. Ceuk Hamidah bari kalacat naik kana tangga rek kana ranggon. Dituturkeun ku Bantar anu teu weleh kaget. Dumeh nganyorangan di leuweung mangkaning pangawak awewe. Barang lol ka jero saung ranggon nyawe geuning di jero teh meni bararuni di amparan samak sulam. Aya bantal tilu siki meni bararodas. Di pipining ku samping kebat nyaan we teu aya deui baturna. Iwal ti manehna sorangan. Di gigireunana deukeut papagoan leutik aya kastrol meureun paranti ngaliwat teko jeung cangkir ge sadia. Mangga Kang calik punten we da sakieu buktosna geuning. Hamidah nita diuk ka tatamuna. Wah, raos sakieu mah Nyai kedah kumaha deui atuh. Temalna bari teu weleh rarat-reret, lucu ku merenahna.
bantar sila anekak song song hamidah ngasongan cai dina teko seng jeng cangkir beling. Mangga ngaleue cai-cai herang atuh Kang. Hamidah cerleng nyician cai kana cangkir, caina panas ngan herang teu dintehan. Hatur nuhun Nyai asawios tong repotkeun. Temal bantar bari neuteup ka Hamidah. Ah, henteu ngarepotkeun da aya. Temal Hamidah bari mukakeun papagoan leutik, ngaluarkeun kulub hui jeung taleus song disuguhkeun. Tuh geuning tami lumayan, tami gado ngagayot da teu aya nu sae di abdi mah Kang kawantu di gunung. Wah, sanggem Engkang ge tongkrah kerih, calik-calik we tuh Nyai lah. Coba antar hatena mah muji ka Hamidah, ku galehgehna keur geulis teh ka Yungyun, pikacongaheun tatamu. Ge Hamidah diuk mayunan tamu, dilek panon ngadilek ka bantar, kabenteran bantar keur neuteup atuh lenyap, duanana pada ngalenyap rasa. Seredet kana hate nyeredet, aya pangaruh gaib anu tembus kana dada masing-masing. Sakeudeung mah manehna teh ting haruleng teh nu nyarita. Cobi Engkang teh bade nyuhunkeun katerangan ti salira Nyai, kumaha margina pangnanyai di dieu mung nyalira. Engkang mah kalintang kagetna. Bantar keukeuh hayang buru-buru nanyakeun hal ihwal Hamidah. Mangaku abdi bade diterangkeun kitu ge ieu teh mung ka Engkang we nyalira kanu sames mah moal malam bade diterangkeun. Margi ka Engkang mah abdi teh kalintang percantena. Malisa teu acan nganuhunkeun ka Engkang teh. Ku parantos kersa ngabela ka abdi nu sakitu toh-tohanana. Dugi ka wantun narohkeun pati. Ku abdi katampi kalayan rebu-rebu panuhun. Munggah-mudahan we keimpang balesan ti Allah. Cina sanes kanten kasayan Engkang. Wah, teu kedah seueur saur eta mah sawajibna Engkang tulung tinulungan ka papada jalmi. Sok sumawonten ka Nyai nu bade kaing bahaya. Temal bantar bari neuteup tuluy mesem. Tah mangaku abdi bade dijujut sakawitna. Abdi teh kapungkur di lembur ku pajajar. Pun bapa teh hiji tua kampung di dinya jenengan Arga. Arga Soma kawiti Cianjur. Tedah kubu Cianjur baheulana mah. Pangnang ngumaraka ku pajajar teh daerah pameungpeuk teh sanes kacanakeun ku pun biang. Margi pun biang urang dinya pituin. Umur abdi namanya 7 tahun oge pun biang teu parantos bapat. Ari pun bapa saterasna kagungan deui garwa ka urang dinya kene. Di harita abdi teh seueur pisan kanyerian maklum ngagaduhan indung tere parantos ka maklum ku Engkang oge panginten. Teu ku hanteu dina waktu sataun kapengker pun bapa wafat ngantunkeun abdi ka rahmatullah. Atuh abdi teh janten nungelis dieuk deungeun dieuk lain katurug-turug pun biang oge di dinya teh tos teu aya deui rama. Jadi abdi teh teu gaduh nini aki teu gaduh paman atanapi ua. Raja kaya pun bapa sareng pun biang teh seueur boh kebon boh humana. Bumina ageung ingon-ingon ge ngagaduhan malah seueur muning kana tilu rakitna. Sok sumawon tendoma sareng hayam atuh abdi langkung di musuhan ku indung tere teh. Malah dina hiji wengi torojo raina indung tere anu pameget tos gaduh anak bojo ari adatna teh. Getas sarupateun eta paman teh meni sahao kadua gaplok jawara kasebatna oge di dinya di lemur ku pajajar. Pada melana teh iwati diajar duga taya pisan kana saena boh ka agama boh dari gama malih rerencangan oge aya kana 10 jalmina pada jaradug rerencanganana maksad teh ari maksadna pun paman tere teh nyata pangna sumping ka rorompok teh sanes maksad ka abdi supados kersa jadi istri nu anom hartosna bade diwayuh we atuh abdi teh kalintang geuleuhna ditampik we sapada harita teh. Demi ku ditampik nate kitu teh jauh jengkel hate. Jengkel we indung tere mang menangkeun ka raina. Jenengan raina teh gaang. Duka kumaha pangna manehna manalah gaang teh abdi mah kirang terang para mitra. Ilah, yeuh den gaang geus sugan we. Alah, den gaang ya. Urang teraskeun. Pokna teh Hamidah, maneh mah lain pibarayeun kami dihaja ku kami trek dikawinkeun ka adi kami teu daek pikalucueun puguh ge. Keur goreng sopak teh sok maneh ngomong deui daek ketawa henteu atuh abdi teh kalintang ngagebegna teras ditemal kieu bu abdi teh sanes alim kangge abdi mah kalintang ragabna kapan ka ibu teh sanes bae sapertos ka ibu abdi anu tos ngantun panginten ka emang ge paman sareng ditaca niat gaduh salaki masih keneh resep lalagasan heueuh da maneh mah hayang jomlo ceuk saha ka kami indung teu hir teu walahir kami mah deungeun-deungeun balangbangan ka maneh teh Hamidah pokna indung tere teh meni ngawak-wak
ari mangga angtea bat ieu bareureum we beungeutna panginten manehna teh nafsu ka pegung. Ya Allah, Bu, kapan itikahku pun bapak jantan sami we gegentos pun biang nutos wafat. Ku abdi ditemal deui. Nyao, nyao, siapa ketul? Bari suwur teu antapara deui, cai panas teh nu sagelas dibanyurkeun kana beungeut abdi. Atuh abdi teh segeruk ceurik teu kiatku ka nyanyerian bari ampun-ampunan. Ampun Ibu. Ulah kieu-kieu teuing Ibu, da Ibu teh parantos katitipan abdi ku pun bapak. Nah tu kapungkur Ibu nampi kana amanat pun bapak ari ayeuna mah kieu. Nya capek si Hamidah, montongnya capek deh. Karinanya sekali deh, daek syukur teu daek ka adi kami. Mane montong aya di dieu jiga ditu init. Ibu Umina meni jeung seserenteng sanes kanten ka abdi teh. Jengkat mangga angga jengkat nyabut bedog meni panjang pokna teh ka abdi bari haok polotot. Hamidah, daek dikawin tawan teu. Lamun daek salamat teu daek ku kami di podaran. Yeuh kami teh geus teu aya deui nu ngalayanan. Kabeh sarieuneun kangaran Kaang. Kari-kari maneh wangkelang rek dikawin-kawin bae make jeung mumul. Ceukeun lah rek ditempoan sapeuting. Daek dikawin maneh kudu nyarita poe isuknya. Ngomong nu bener, ngarti? Manehna tuluy ngasupkeun deui badogna. Jengkat ini turuik turun ti rorompok. Atuh abdi ceurik sumegruk, teu aya nu nulungan sumawontan anu ngupah ngapeh da puguh. Nunggul pinang. Tina kituna teh ngan hamprong bi Uminah teh ngahamprong bari jeung ngamang-ngamang dampal pananganana. Tah kitu Hamidah. Dengekeun nya kumanehnya, yeuh. Daek dikawin meureun salamet. Teu daek dikawin tan wane di podaran ku adi kami ngarti? Ya ngarti henteu. Kituna teh bari jeung ngagudag-gudag sirah abdi kalintang, abdi teh peurihna. Ibu kumaha enjing we? Atos ulah nyiksa teuing atuh Ibu. Abdi teu tahan ngan bluk we nyuuh jengkat bi Uminah ngajengkat. Di jero rek molor mah japilus. Pokna teh bari najong atuh abdi teh engah ka kamar nyuuh dina duhur bantal. Janari leutik kinten-kinten tabuh dua abdi teh acan monok. Nu kabayangkeun iwatipun bapa sareng pun biang. Cipanon munggah maredel jemlong dina bantal. Terus abdi teh aya maksad ngejat meumpeung nuju simpe kudu trak ka pawon ngabantun jingjingan hoe nu ieu takang dilebetan piring seng dua siki teras cacangkir teko anu tina seng lajeng kastrol dina emutan bili di jalan hoyong barang tedak bade ngaliwat we margi beasna oge nyumputkeun sacuntang. Engal abdi teh kabur tengah wengi ku kurubutan di deuweung ieu pisan kaleresan teu aya sasatoan anu galak. Dongkap ka dieu abdi menakan saung ieu pisan. Teu wantun hanyat atanapi kegedor kanu kagungan saung. Da bilih ngaganggu teras ngagoledag we di handap. Da caket pirunan hawu. Enjing-enjing abdi kasiangan terang-terang tos diguyah-guyah kunu kagungan ieu saung. Barang ditinggal teh hiji sepuh aki-aki tos kalintang sepuhna. Rumahna ge bararodas. Abdi ditaros ku anjeuna nya terus terang we nuju ka Talangsara. Teu kinten aki-aki teh hawatoseunana. Nya satras nama abdi dianeg di dieu dipulung ku anjeuna malih atuh heunaker. Abdi teh tiharita ngaladenan aki keing genep sasih mah. Ari aki sakitu sepuhna teh tara ieu cicing mung ngecruk we pepelakan kayaning huyi sampe ganyo cau sareng taleus meni sakabonan. Sari dinten aki mah tuangna teh iwati bebeutian we nya kitu deui abdi ge sok ngiring neda bebeutian da beas mah teu aya nanging teu kirang jagjagna. Samat dinya Hamidah eureun heula ngadongeng di selangkung ngaregot heula cai herang nu ngabandungan meni olohok bengong bari semu nyalangkrung Cipanon meureun mang nyerikeun ka Hamidah. Kekeh lah Nyai, dupi aki teh ka mana? Nyaeta nu kagungan ieu saung teh? Bantar pok nanya, motong kalima. Nyata saparantos pepelakan anjeuna ngemploh teh. Kantun alaeun anjeuna sasauran kieu. Nyai, kulantaran aki teh cenah. Cukup ninggalan ka Nyai teh pepelakan aki keur meujeuhna. Kukituna aki teh bade ngantunkeun ka Nyai sabab boga teangeun incu aki di Gunung Cikuray. Wayahna di dieu sing tawakal keun keku aki ditempo deui ka dieu, saurna teh. Sanaos ku abdi di pegatan, aki teh keukeuh we angkat da kagungan putu di Gunung Cikuray, saurna teh nuju ka Talangsara.
tingawitan harita genep sasih dugi ka ayeuna abdi teh nyorangan we. Sakitu riwayat abdi teh Kang. Ya Allah, ya Rasulullah. Geuning matak nyeri kuku ka kupingna Kang. Teu aya pisan ras-rasana nanya ibu kawalon teh kalihna emang kawalon Nyai. Upami kitu engkang nu bade malas ka nyeri. Kamaranehanana, engkang nu bade nebus ka nyeri, Nyai. Di mana pernahna lembur ku pajajar teh? Bantar nafsu pedah mang nyerikeun ka Hamidah, Hamidah ngadilak sarta pokna. Parantos we Kang, tong bade dibalas eta mada ka para lainna. Sareng milik abdi kedah dipangnyerikeun ku maranehanana. Kukituna sawios nuka emut ku abdi mah sok supados salamet we sadayana. Temal Hamidah bari neuteup ka kibantar. Saleresna mah Nyi. Kedah dibela. Margi di lemur teh kapan kagungan hak waris si Tuang Rama? Pangna kitu Nyai dugi ka diusir-usir ku aranjeunanana. Maksudna ngarebut hak Nyai teh teh. Teh deui nu bade ngiring ngabela Iwati Engkang Nyai. Aduh Kang haturebu nuhun laksa ketika bingahan kana kasayan manah Engkang. Abdi teh saleresna mah. Teu anu ngabelaan upami teu ku Engkang sasatna. Kaleresan dikadarkeun kedah patepung sareng Engkang. Hamidah ngarontok kabantar ngarasa bungah taya dikieuna. Jeung nyeleser kana hate ku riwayat sorangan nepi ka nu ngelis kitu. Tur ayeuna teh aya nu rek bomela, sasatna teh anu teuhir teu walahir. Bantar ngalanyap hatena tuluy ngusapan ka si Hamidah pokna teh. Nyai, tong salempang. Engkang seja bumela. Engkang sanggem nyeuseuhap nyeuseup darah. Engkang nu bade mulangkeun ka nyeri ka peurih salira Nyai kangaran Gaang jeung Umina. Sok sanaos kasebat jawara jadug engkang moal mundur satapake. Engkang hatur nuhun. Nuhun sateu acana oge. Engkang nyanggem ngabela ka abdi. Kukituna Hamidah bari tangah melong beungeut bantar karasana kumanehna asa rasa-rasa aneh. Nyai, tong seueur saur. Engkang permios bari nyukcuruk lemur nu kasebat ku Nyai. Sejamilari tapak laratan karuhun Nyai. Cobe nyuhunkeun peso kanggo ngabeset kulit macan tea. Wayahna ku engkang dikantun saheulaanan manya. Mudah-mudahan sareng engkang tiasa patepang deui. Kalayang sanes kanten maksad Nyai tos tinekanan hasil pembelaan ti engkang. Bantar ngusapan Hamidah, duanana pada ngarasa aneh para mitra, jeung manehna ngarasa aya tali nu nganteng dina batin sewang-sewangan. Entang, nah mau ngaliren heula atau sekedap mabilih badai kulema mangga, ceuk Hamidah nitah sare. Bantar ngahuleng, lenyap hatena diajak ngaso. Memang hatena mah hayang, tapi ras ku kasatria anana. Yen lamun sare di tempat awewe nu can muhrim teu halal, sok itu deui ge teu weleh nong toreng papatah nu jadi kolotna papagah Mama Suma. Geulis, engkang teh sanes teu hoyong, nanging upami diselang heula tangtos bakal ngalamikeun kana perjalanan engkang. Sok engkang papari dila peso sakedap mah. Mangga ieu pesona mah Kang aya dua tiluna, nanging saya dipilih we ku salira mana nu kaanggo. Hamidah ngasongkeun tilu peso di antaranana aya peso balati. Tayuwe kerengkang manya, namut sekteras nanya, engke ge ku engkang disangka kedei etang-etang panjang cang diri engkang we supados, akang ge pepeling nang engkang kanyai di mana di perjalanan, cek bantara bari seri leti. Mangga teh teuing atuh bari dicanak mah engkang, abdi mah rido naker, mali sok sanaos abdi ge di mana tos tiasa kalaksanakeun cita-cita mah, ku pembelaan engkang mugi kersa engkang nyanak abdi ka lembur. Wirujeng kantun Nyai, insyaallah mugi-mugi sing enggal hasil. Engkang enggal wangsul deui ka dieu. Solongkrong duanana sasalaman heula, teu silih teuteup sarta nyalangkrung Cipanon kawas nugeus dilapa tepung bae, cacak-cacak kakaragok harita mah. Teu karasa ku kibantar, leungeun Hamidah ditarik lalaunan, bari hatena dugdeg duanana ge amekan meni rumenghap. Geus kitu kakara bantar pamitan. Nyai, mangga engkang bade mios duakeun sing aya dina kawilujengan. Sawangsuhna engkang di Andung Pangestuna we, moga aya dina kawilujengan, dina kaayaan hasil pamaksadan. Kejelik bantar turun, bari teu weleh sumoreang hate dituturkeun ku teuteup Hamidah, anu beuki lila beuki ngiles tina titinggalian lahirna. Tinggal titinggalian batin nu mesekeneh nganteng bluk Hamidah nyuuh bari ceurik, bat ngarasanineung kataji ku jajaka nu sakitu ganteng jeung gagahna. Bantar mah harita geus nyisit kulit macan lodaya para mitra.
Sakitu baseuh na ge ku bantar teu ngurus dipoekeun heula tapi tuluy dibawa bari dijingjing ari dagingna mah jeung nu sejen-sejenna mah terus diparidkeun ka susukan anu kabeneran pisan harita teh caina keur meujehna gede. Daguan siagaang. Geus nganiaya ka hiji jalma atawa budak nu geus patuh lalis ya. Rasakeun yeuh ku anjeun bagianna yeuh. Kami bagian anjeun mah. Kituna teh bantar bari terus ngingking. Dadak sakala para mitra dan bantar jadi ngerasa jag-jag waringkas deui. Badana sanajan tos kelut jeung itu jeung ieu diheula dirempu ku lanceuk-lanceukna terus jeung lodaya ayeuna geus kencling init. Ngan harita manehna teu kebat leumpangna kanu dituju tapi eureun heula dina pangeureunan ti heula nyata deukeut curug rek nyokot papakean baju anu basa dipoekeun tadi isuk-isuk ayeuna geus garing manehna rap di baju da teu hade ari dibuligir mah kulit lodaya dipoekeun dipanteng di sisi-sisina kana tangkal kai bari tunggu garingna kulit macan manehna mah ari sasarean dina luhureun dahan kai anu gede teu wanyeun ari dihandap mah sok sieun aya satogala. Para mitra kocapkeun ayeuna di pilemuran sisi gunung ting jarumpluk paselang rejeung kakayon ting pletek tina hateup-hateupna eurih jeung injuk haseup-haseupna nu nyerebung tina liang-liang hawu. Sisi gunung memang teu kurang gegekna pilemuran sanajan ceuk urang mah moal matak pika betaheun tapi ari mungguhing anu geus manukna mah teu ih burung baratah we para mitra malah lolobana mah nu geus maneuhna aya di dinya teh lamun jiga kota teh boga rasa teu betaheun. Sanajan kitu di pilemuran sisi gunung oge teu kurang-kurang nungaja nyararieun wawarungan boh atah-atahan atawa barang asakan. Kitu deui warung asakan sok ngahaja diayakeun di sisi jalan jajahan paranti lalar liwat anu ti kota boh ti kampung atawa sabalikna. Warung Ibu Ecot para mitra, warung Ibu Ecot oge teu kurang payuna. Manehna ngahaja ngawarung asakan boh comro uras paranti teh comro teh mah di dieu mah meun gemet. Meun di Kuningan mah gemet. Goreng cau peuyeum malah oge diayakeun dawet tina aci kawung digodogkeun ditinyuh ku kinca gula beureum. Di bareulianana ku jelema-jelema nu marentas ti garunung nu ngararasuluh. Ngahuma malah nu royay jajan mah tukang ngala areng dumeh gede kahasilanana. Sakali ngajual areng ka kota teh aya kana ratusan rupiahna. Leuwih ti kitu sok aya ngajual areng nepi ka aya kana satonna lobana. Poe tagis meujeuhna rame di warung Ibu Ecot anu jarajan anu jajan dawet anu comro nu uras pokona mah dagangan Ibu Ecot mah payu eukeur mah nyeuna bisa nyeun warung di sisi jalan anu kaliwatan ti ditu ti dieu. Tukang areng meni ngajajar sanajan bari leungeun lalamedong teu jari jipen para mitra balawak-balawak we motong-motongkeun uras ku leungeun anu lamedong wal kana sungutna bangunan anu nikmateun pisan. Keur kitu, kurunyung hiji jajaka ganteng. Jajan tengata naker make kostim tina kulit macan. Leungeun oge dibengker palebah pigulangna aku kulit macan duanana. Ari calana kolor mah hideung nengahan bitis dibeberan ku kulit macan. Cindekna mah sagala tina kulit macan memang serem katingalina. Kabeh nu keur ngaropi pati ngarareret kanu anyar datang tea. Tapi jauh tina panyangka ari basana mah sopan pisan si jajaka teh. Tayalian eta jajaka teh ngaranna Ki Bantar. Anu geus gilig dina hatena yen rek ngaganti ngaran ku ngaran samaran nyaeta lodaya sarta nyebutkeun ti pakidulan. Para mitra, punten rupi lemur anu paling ditu teh lemur naon kasebatna? Jajaka nanya ka hiji kolot kanu keur ngopi. Lemur ku pajajar sumun aya pikeur seuneu naon atuh bade ka ditu. Tema anu ditanya meni rengkuh jeung lentong naker dumih serem ku papakeanana. Oh bade bade ieu we katelah ku pajajar teh hoyong terang we ngaranna teu terang rumunuk. Nah panginten benten rada haneuteun lemur ieu mah nya. Jawab Ki Jajaka lodaya bari gek diuk milu jeung nukar ropi.
Didi atuh lingkina di lebet aden. Ibu Ecot gancang ngaku dumeh kajajakan wanyar pinangih jeung ganteng deui. Sabios bu, Didi ge cekap dupi ieu teh sami keneh kacana ka lembur eta warung kagungan ibu teh. Sumuhun aden malih ibu ge rorompok mah di dinya. Eh tadi ieu yeuh sakadar ngawarung we di dieu mah, teh malih Ibu Ecot. Dupi aden teh mulih di mana kitu? Nuker ngopi gigireun manehna pok ngomong nanya kajajaka. Oh, nah aja we, kadieu pak, nuju milari pangalaman di pagunungan. Malah wasta anu katelah teh pun lodaya ti pakidulan. Jawab bantar ngakukeun lodaya we. Bade ngaleut aden teh? Tema tukang warung nanya deui. Teteh bu nyuhunkeun dawet sagelas hana anggap di mah. Tema lodaya bari nuduhkeun kana dawet nuker ngaropi geting laliuk dumeh teu sangka geuning kasep-kasep beuki dawet para mitra. Alah, jeung lodaya ge beuki dawet. Ibu Ecot gancang ngawadahan dawet geus beresong diasongkeun ka jajah ka lodaya teh. Balewok, balewok lodaya teh ngopi samemehna nawaran heula ka nu di dinya. Keur jarong jeung ngaropi torojol hiji jelema jangkung badag. Kumis bapang sangadulang pikasermeun ngagober nyoren bedog datang-datang teh teu anta parah jojo haok we ka hiji jelema tukang areng nu keur ngopi gigireun lodaya. Hah? Silingnya ngajual areng anu ka dewek teh, ha? Cumun kapan parantos kamari teh, ha? Teh mana bari tangah kasih jelema anu jol ngamak teh. Nya siling ngajual areng teh, kurang ajar sia, kurang ta. Meni kurang 10 kilo tina sabongsang, ha? Siling nipu sia ka deweknya. Si horeng teh teh nu biasa sok ngarah ngarina kasakur tukang areng, puguh we, jejeg majar kurang. Kituna teh lamun geus aya 2 3 poena kakara megat kana ngajualna. Duka, da jejeg kapan ku salira teh disaksian kamari waktu senang ilona. Bohong siling, dewek mah teu nyaksian deuleu. Ai ai, ari nu kamari ngimang sareng abdi teh kapan salira piraku lali deui teh mah tukang areng. Wah, montong loba carita sia. Ya? Ayeukeun sia duitna, 10 kiloan ka dewek deuleu. Bisi dicacak sia ku dewek. Serepete jelema nyebut bedog diamangkeun ka tukang areng atuh nu sejen-sejen teh kalah arolohok da nyaho eta jelema teh lain lawaneun jawara ulung para mitra. Para mitra, lodaya harita jongjon ngopi meakeun eta dawet. Panona peneleng kasih jelema nu songong teh. Ngomong siling sia. Aina dibeulahkeun teh seulus ku dewek, ha? Si jelema teh beki nafsu we ngamang-amang bedog bari nyekelan bujur tukang areng. Tukang areng geus ngayak-yak bakat ku sieun jeung soa. Ai ai, na ku somong pisan. Baraya tong jojol haok gaplok ka didinya. Lodaya kakara milu ngomong bari ngalieuk atuh si jelema teh malik ka lodaya. Seling tong pepiluan bisa dikadek siak waing. Dan tak parah jauh siak. Rek ngadek kalau daya tapi barang siak. Lengena dibuang kelid ku lodaya. Celeng bedog nangat celeng. Kena kasih ibu tukang warung. Celep. Aduh. Kayaan diharapin warung jadi ribut. Nuga goak tinga raduh nunga ropi jadi bubar. Nempokin nuga lungan jeng nempokin aduh gelajerna ibu Ecot tukang warung. Anu kakenaan ku congo bedog lebah tarang na. Getih meni baloboran untung teu nancep. Kurang ajar siling temang kluk dimana ku mawani ting datang ka dieu. Bari wanika dewek. Cek si jagoan rek ngadek kalau daya. Manehna nanyakeun heula ngaran bari jeng bobolotot. Silaing lamun hayang nanyakeun ngaran dewek. Eueuh dua eueuh tilu. Ieu nu boga ngaran lodaya ti pakidulan. Sabalikna siling saha? Saha ngaran? Adigung adiguna tema lodaya. Kutan teh ngaran siling teh ngaran meong. Lamun kitu mah siling teh lain manusa tapi siluman meureun nya. Si jagoannya kakak seuri ngahina ngaran lodaya. Ngaran dewek keur dewek. Ngaran silaing keur silaing. Tapi dewek rek nanya, saha ngaran si lain? Lodaya nulak cangkeng bari molotot. Dewek moa ayat dua moa ayat tilu. Nuka sohor di lembur ku pajajar. Tak iya nunelah kigaang. Temana bari ngasongkeun dadana. Waingan surup kana uriwih jeding narik. Tukang susung kurma gaang si lain teh. Dijejek ku dewek mah.
lodayanya kakak. Naur nyeng serikin ngaran musuhna, bari cek hatena. Iya mangklukna gening nu dicaritakin ku Hamidah teh. Kurang ajar sia, sokura singkil. Kurang galungan jeng dewek. Cekiga ngambak bari kuda-kuda panona molotot. Dewek lain bulak detik ari kudu galungan. Tapi lamun bener-bener siling jago, pek dewek gerak tinggal ku siling reksa kumaha tenaga siling. Tema lodaya, tenang bari nangkep harigu. Nusajen ewan wani misah ngan seukur ti polohok pae lalajo. Lodaya ngareret kanu lalajo sarta pokna. Coba ku aranyen tutukang warung tulungan hela, ubaran sabisa-bisa aranyen. Mangga, kabeh ting rarenyag bangun rareuwaseun tuluy ting karajeleng muru ibu Ecot. Kajero warung nuker awuh-awuhan kakara ayeuna mah ditarulungan. Bener siling sanggup nampanan panumukti dewek. Kigaang kacidang untupna geraprak. Tema lodaya tenang garap yuk. Kigaang songa-songkeun peureup nu buleudur kuda-kuda meni tegep naker. Yup. Sakilat pisan lodaya ngagejelig. Ngagejelig taneuh bari pasang kuda-kuda. Kigaang robah di samar sukuna sarta leungeuna digeblageun ku gerakan depok. Atuh Kigaang ditoto gluk sirahna nyium taneuh. Konea hudang sarta murudeui ka lodaya. Siling ngajagos ya. Ini bagian silain sih, nukul tiba bas dulu. Sok sih, sok gerak-gerak. Lodaya kakarang asongken pasangan kuda-kuda. Song curuk nadi asongken. Ari Kigaang jika nula laporan naker. Monar silain. Cabrud deh curuk lodaya ditewak rek dipitasken. Tapi ngan sakuriwal dengan lodaya nuk kencang. Ngait di dalengan Kigaang. Kep didempet kusiku. Kilak. Kigaang meningat seleng digeblagen. Serta dikeset sukunaku gerakan Cilamaya. Tekung silila konea deui Kigaang hudang serepet nyabun peso balati. Si horeng aya keneh pakarang nu disumputkeun dina beuteungna. Kurilap peso balati meni ngakurilap bakat ku seukeut-seukeut. Ayeuna siling modar sia ditiru ku peso dewek. Dikor siling bakal paragat deuleu. Lodaya nempo peso Kigaang kitu teu saber teu sieun. Tapi kalah kamesem bari nangkeup harigu teu jiga-jiga nukeun. Tidak prak tong loba carita. Bener-bener mah tapi sote sikit. Lodaya nyarita si Ganu ngua. Hah? Tampanan si adeleun. Montong ngua si adeleun. Serepet si Ganu teu make perhitungan deui bakating ku nafsu meninga gedur meni lempeng pisan peso teh kana beuting lodaya. Juralit Kigaang ngajuralit. Lodaya ku lodaya dibuang selut. Kubrag ka tukangin lodaya irungna nyium taneuh jeung koral cerer getihan. Lalajoanan batur. Jago kupa jajar tete. Lodayanya kakak seri bari semunga hina kalawana. Dasar Kigaang jelma banel atuh da para mitra. Bubuhan jago atawa jawara kasebutna. Telila geus konea deui hudang ayeuna mah make jeung jiga nu ati-ati naker. Tuluy kuda-kuda pasanganana pasangan serak cikalong. Suku nyorosod nyampeurkeun ngadeukeutan lodaya. Sok gara-gara pieu dewek ku Silaing. Macan koplok. Cek Kigaang bari molotot. Jadi tak gera buka ku Silaing. Tukang susungkur, tema lodaya bari gep nyekal pigelang Kigaang. Gep, ah. Kigaang muka ceceklanana bari gep nyekal siku jeung pigelang lodaya. Maksud narik dibantingkeun ka gigir. Tapi rikat lodaya maling kuda-kuda Kigaang di tengah jalan. Juralit Kigaang tengah jungkel bluk nangkarak bengkang. Ngan sakilat, Kigaang nejeh tuur lodaya tihana. Bluk lodaya labuh, juralit jungkir datang na tenagog. Kitu adatna lodaya tara bisa labuh dimandiragragkeun musuh. Kigaang geus hudang deui. Kageuteunna nyolodaya nagog bari pasang kuda-kuda teh teu sangkaeun yen bakal kitu datangna. Kigaang narajang deui bari peureupna bangbaraan ngahiuk bakat ku tarik. Gilak ku lodaya digilakeun bru namru dina juru pager. Teu kanyahoan siga aya hubungan tinggara jeleng babaturan Kigaang laluncatan tina pager muru lodaya sarta badog ting alabar lodaya kacida kageuteunana si horeng datang teh ti kebon ngaliwatan pager. Saha siling ha? Saha kurang ajar si Leing, geus ngajago di lemur dewek. Hayu geura samat sia bapa indung si Leing. Modar ayeuna keneh ku dewek sararea dicacag di dieu. Ting arwak ting polotot para mitra bedogna diaramang-amangkeun dialabar-abarkeun. Nu di jero warung keur ngagugulung ibu Ecot beuki galeumpeur nempo ngabreg kitu teh aya kana puluhan mangkaning lodaya sorangan. Sedengkeun lolobana teh nu conong ka lodaya sabab ka Kigaang jeung sabatur-batur mah kabagi ngarewaeun lantaran geus pada nyaho kana tabeat-tabeatna nu sok kararak bari jeung sok meres.
batur-batur kigaang kabeh geus ngalalingkung ti saban jurusan. Bari panon marolotot bedog di parasangkeun ngal bereg we nyerang. Lodaya ngajega tegalideur tapi panonna mah maen kakenca kakatuhu ngilikan musuh nu sakitu lobana manehanna beuki ati-ati. Rek nyerah siling atawa rek ngalawan? Bokna bari salah saurang nanya ka Lodaya. Lodaya teu nemalan kalahkan ulak cangkeng bari semu mesem. Wah, tong asa-asa batur kurubut-kurubut. Sarabat kabeh nyarabat bareng jeung ngagunakeun bedogna muru sirah Lodaya. Celeng Lodaya cat para mitra. Tukangin musuh, bro, musuh diaradu jeung pada baturna. Sabab aya nu kakadek sirah ku pada baturna sorangan. Kurang ajar si setan. Hayo tuh, titukang kurubut deui. Atungan leok muru ka Lodaya sakur anu teu kakadek mah. Lodaya taki-taki barang suruduk kabeh nyudukeun congo bedog. Lodaya jeleng kawas bajing luncat ka gigir atu kabeh polos ting tolonyong congo bedog nancep kana taneuh. Lodaya caca kakakan yang serikan musuh-musuhna. Atu musuh-musuhna beki nafsu malah kiga angges sasadia deui ngabarkeun bedogna. Tong kapalang batur-batur. Aida urat kerecek taku bedog. Piranan mangkluk sasiki cekigaang nyerowo. Musuh-musuh Lodaya turui nyingker deui. Kenca katuhu jeung tihareup. Lodaya bari gular giler panon teti cicing sabab sieun kapiheulaan babar ku musuh-musuhna. Sedengkeun tanagana mah memang geus rada sisip. Atuh dah dirempuk kujal mareak itu. Sebrut kenca katuhu jeung tihareup bareng nyerang Lodaya bedogna tinggurila. Yah, Lodaya lep ngelok depok sarta ngarampas suku hiji musuh ditotokeun ka hareup bari diluncatan. Nu ditotokeun ngagorowok Lodaya geus aya tukangan musuh deui. Atuh musuh-musuhna sia deui bae bedogna nyatu angin. Kusabab Lodaya ngarasa kuat moal ngalawan sakitu lobana. Tetalang ke gajleng ngegajleng loncat kaluhurun pagar dareg-deg lesak ilat geus dekat tembong deui. Ayo, berik. Tidak ang cocorowokan atu kabeh sakur nu jag-jag keneh macung jeleng ngabelik Lodaya. Nempo Lodaya lumpat. Tukang arang geberetek lumpat pedah boga dosa tadi pasea jeng kigaang. Jelma uruwi dia tapi bengal ngan beda jeng batur. Adat nate beda jeng batur. Malah diantara bebaturan anak numpang jahatna iwati manehna sorangan. Kamananya oi lumpatnanya oi. Manehna tingtaranya bari tinggal karoreh kanubala. Sedang Lodaya tipakidulan geus ngiles deka pangih tapak-tapak nacan. Kurang ajarnya oi. Namun kieu mah urang teh katitih jajaten ku jelema hiji yeuh. Paingan manehna ngakukeun ngaran Lodaya seperti meong we. Kalakuanna teh kawas meong bisa selumpat-selumput tur ku jelang gajleng cekigaang bari ngahuleng. Tong seber, tong make jeung sieun katanginasan si Lodaya euy. Gaang, pantes si Leing mah dangaran ge gaang. Tapi sanyana dewek anu kudu bisa anu ngalawanan si Lodaya mah. Sabab dewek nu boga lalandian ti guru dewek. Tak iya kapan seraya geus padanya ho nyata si gagak item. Hanya kabie kaburu lompat. Memangnya para mitra manehna teh disebut si gagak item. Sabab ku guruna katelah kitu asal mu asal nama pangna disebut gagak item. Pedah bisa ngalawan musuh anu dinupoek tur limaan lompat ngan sakilat geus teu kasusul ku musuhna. Nya oi guru si Leing teh. Teu sarua jeung guru dewek. Si Leing jeung dewek seraya ge kapan saguru. Ngan bedana si Leing mah dibere lalandian ngaran ku guru dewek. Hari dewek mah sarerege teu dibarere, da barodo, teh mah anu saurang ngaran Ki Arda. Oh, lamun nya gagak item bisa ngudag atawa bisa ngalawanan musuh dinu poek siana atuh si Lodaya lain disusul ku si Leing ning teu beunang. Ki Gaang mun leulik pedah bieu manehna dihina ku ngaran gagak item. Oh, kapiheulaan babar dewek teh. Sugan tema manehna teh moal lumpat tanas dewek salese bieu hudang atas labuh teh ana direret geus eueuh. Ayeuna mah tayalian sabab bisi manehna mawa deui babaturan nu leuwih loba bieu nyorangan sotenan boa teuing ke maloba ku sabab kitu ulah kapalang. Urang menta bantuan ka guru dewek mengpeung di guru urang ayeuna mah si keneh loba nu keur dibalajar aya puruhna sugan we ka urang ngabantuan kabeh meureun dreg-dreg urang teh ceuk gagak hitam. Tai ayeuna mah urang ka mamaja muri atuh. Guru urang ti sanggar waringin, ceuk Ki Gomar bari ngacungkeun leungeun tanda satuju. Ari sanggar waringin teh para mitra,
ngaran tempat tapi ngaran kumpulan silat di guru manehanana nu dipimpin di guruan ku Mama Jamhuri pernah na di Parangpang sisi pagunungan. Tah kumaha ngabejakeunana da meureun naroskeun naon sababna pangna urang memusuhan, tanya Ki Arda. Wah sing bisa we bebejana atuh matak naon sebutkeun yen kalembur ku Pajajar aya jelema nu marag ngadon ngacoukeun jeung nangtang ka Mama kitu. Make nanyakeun guru segala rupa. Oh, kitu we bebejana mah. Moal teu ngagrebeg Mama ge lamun dibejaan kitu moal teu bendu sok abong lah. Ceuk gagak item bari papata bisa ngatur siasatna mah. Ya kitu hade atuh kumaha siling we perkara nyaritana mah dabongan Ki Gagak Item nu dipercaya ku Mama Jamhuri anak kahijina piraku teu dipercaya onaman mah téma Ki Gomar bari nyerengi. Obral atuh hayu ayeuna mah tong baomong pokona mah ari nit we. Tidinya bering kabeh ngabring sedeng nu cari lakamah babaturanana hareupeun warung inget-ingetin. Teu nyaho ti mana datangna. Barang musuh-musuh geus balubar teh ari nit ka Parangpang, jolo daya datang ka warung maksud darek ngubaran Ibu Ecot nu boga warung. Kumaha para saderek? Ibu warung teh teu parah raheutna. Jol pok we lodaya nanyakeun atuh nu keur ngagarulung teh meni ngagerebeg reuwaseun. Oh, teu patos teu sabaraha kulan. Mangga atuh ningan ku Aden, teh manusa urang bari melong ka lodaya. Nuhun ari teu patos sabaraha mah. Dupi tukang arang nu tadi bade di kadek ku jawara teh ya, ka mana? Lodaya pohon deui kana rupana. Oh, parantos mios Den, da anjeunna teh lumpat, ngiring lumpat duka ka mana? Lodaya mesem ceukeur teu satena, meureun sieun ku Ki Gaang pedah ku aing ditinggalkeun mabur. Ongkoh manehna gara-garana pang aing galungan jeung manehna nepi ka dikurubut ku Mang Puluh-Puluh. Keun we palah tong geumpeur, tenang-tenang we lah. Memang jelema jahat, jadug ulung tukang bebadug. Tong sieunkeun sim kuring bagianana isuk jaganing page topi nasti manehna kudu ngaringkuk akibat tina perbuatanana. Téma lodaya bari bus asup ka warung rek nyampeurkeun Ibu Ecot. Leres deh nyak itu semun. Jawaban didinya kabeh mararangut nempol lodaya teh nu kacida seremna. Cobi naonana anu kasabat bedog teh urang lanongan ku ieu manawi aya berkahna. Lodaya ngaluarkeun hiji daun anu hejo rupana seperti daun hiris ngan kaambeuna bau pahang. Cobi nyuhunkeun pisin kanggo ieu naon teh ngarieus lanong. Ceuk lodaya bari jeung anu kabeneran deukeut kana wawadahan. Mang Aden, songa-songkeun piring pisin. Lodaya gancang ngarieus eta daun piubareun teh kana pisin ditinyuh ku cai enteh we anu kabeneran deukeut ka manehna. Cobi Ibu urang lanongan ku ieu mamanawian aya karaosna. Mang Aden atuh hatur nuhun, ceuk Ibu Ecot bari ngasokeun tarang nu masih keneh ngucur ku getih, tapi teu pati loba teuing kawas tadi. Da geus pada ngarumah ku sakur nulungan, debolna memang rada jero. Las diubaran ku lodaya. Berewek manehna nyoehkeun lamak nu aya gigireunana urut nyusutan getih terus dibengkerkeun. Aduh raos geuning meniti iskieu ca. Karaosna ku Ibu teh lanong naon ieu teh Aden? Ibu Ecot ngarasa atoheun dumeh perihna geus eueuh sama sakali. Ulah kaget Bu. Di dieu jarang aya. Iwal ti dipakidulan ayana. Nya ieu nu disebut daun singawalang. Kalintang manyurna dianggola lanong kana raheut, borok, pateuh oge dilanongan. Ku ieu atanapi biubareunana. Oge babareuhan, upami aya nu dipacok oray las ku daun ieu dadak sakala damang deui teu kedah ka rumah sakit. Ongko urang mah di pagunungan tebih ka rumah sakit. Duh, kalintang mati, nah atunya kulanya, cing atuh Mamang paparin, ceuk nukeur dariuk digigireun lodaya. Teu kedah nyuhunkeun daunna mah. Da daunna mah tos seep kantun sababaraha lamar deui pikeun sim kuring ge bilih aya kararepat model kieu. Ieu dipaparinan saurang opat siki sewang. Tai teh buahna pek pesek cangkangna tinggal sikina. Sikina awurkeun dina taneuh anu sakira bisa dipisuburin di pelakan. Dua tilu dinten ge renung jaradi. Lodaya song-song mikeunan siki singawalang anu opat sewang. Duh nuhun den hatur nuhun atuh. Sarerea ngaraneuhunkeun bari nampanan bini singawalang teh. Tai nama da kumargi sim kuring nuju ngalalana. Wayahna ku sim kuring dikarantunkeun mugi bae Ibu sing inggal damang deui. Ceuk lodaya bari teu talangke jung nangtung.
sanes bade ngaleut heula atuh Aden, tong akamuli atuh ngaleut heula. Ibu Ecot buru-buru ngangke-ngke. Sumunden sono keneh Mamang teh sadayana oge di di Kaden teh. Sabios Bu, sabios Mamang, mangga abdi bade mios. Lodaya teu ngangkekeun deui, terus ngagejlig turun ti warung bari diteuteup ku sararea leos indit sakeudeung geus ngiles deui. Para mitra anu mulya, kocapkeun gunung luhur lira jujul ka langit. Puncakna teu beda ti asupan, malah tempo-tempo puncakna mah teu pati sidik karimunan ku mega bodas anu ngageleng di awang-awang. Suku gunung belah wetan didinya pernah na hiji babakan. Nu kaitung nenggang tempat nangaran babakan ari Aki Mardasan. Kadua incuna nu ngaran Bagus Hanali jajakatur ganteng, malah kakara umur 23 tahun. Tapi pangawakan dedeg gawantu saban poe tukang sepor, dilatih ku Aki Mardasan boh main po boh main ujungan. Ari nu disebut ujungan teh teu beda ti anggar, ngan bedana ari ujungan mah ngagunakeun hoe silih takis jeung silih giti ku hoe, malah nepikeun ka aya nu remuk sirahna keuna ku eta hoe nu matak lamun latihan kudu make balakutak, nyaeta tergos sirah nu dijieun tina kulit banteng atawa sok dijieun tina beusi atawa baja ipis. Hiji peuting meneran keur meujehna caang bulan ngagebrak tanggal 14. Aki Mardasan keur cacarita jeung incuna. Waktu nabeak incu. Alah, bika dieu we heula teu para mitra. Waktosna see para mitra hanya kahabisannya. Sanes kirang sono Mang Jaya teh da kumaha atuh waktosna see mah dugi ka dieu bae heula dongeng enteng nuju deuna Lodaya ti Pakidulan.